Marilah di kawitan abdi ngarangkai syair tentang kehirupan abdi nu dipamondokan. Lamun hayang bisa ngaji entong loba nonton TV komono bujur meri bisi ditampiling banci. Duh Gusti kudu kumaha abdi ngaos entos lila tapi angger henteu bisa era ku calon nitoha. Unggal poe unggal waktu henteu bosen ngala ilmu sebab abdi marumasa lain turunan ulama. Unggal bulan dikiriman beas duit kadaharan saka pemah osok hera can bisa mulang tarima. Unggal subuh kabarangan ngaji ke kadang nundutan sebab peting kurang sare mikiran hancanu hese. Kadang sare henteu tipraku sebab loba tumila nyongcongan kana salira ripuhna menika cida. Lamun datang waktu ngaji tara buat kacai meakeun heula kopi sesanu kamari. Mun ditaros kupun guru ditaros bab sorok nahu pugu getara ngapalkeun abdi tungkul bari mengkeun. Datang gas kukurukan hayang geraka eusian kupasak jeung lauk teri sambel tarasi. Pas ngadenge wallahu alam tina lambe mama ajengan duh
alhamdulillah beres ngaji benih bunga. Lamun ngomongkeun cinta santri teu bisa kumaha, manehna ngandeukeun doa eleh kudu boga ninja. Abdi ngadamel sairan nuju tetubuh emutan dikantun nikah kumantan nu teu gablek rarasaan.